Itu Eka mana deui. Ih, semulir kieu sih itu urumbatan ajeng-ajengan kitu. Wah, edan. Telapan deui tapi urang teu ngadala kitu. Paling boga teu deungeunana. Itu jeng lauk, mesin jeng ayam di ayah di bekari kan itu. Ah bener, hari kita mau ayah tuh. Yes yes yes, kurang moga dengan sangu. Mana si Eta? Ayam dah, jeng lauk, jeng ayam. Tapi Astagfirullahaladzim, harus si Eta kenal didinya. Jika Eta kira-kiraan sama yang didiuk jeng lauk sih, jeng lauk. Ya oke, balong kene. Ayam makan yang kene. Si bebel tetap balik madang kebon di anjay.